Begitu ceritanya menir. Jadi sejak rombongan saya diserang, saya tidak tahu lagi bagaimana nasib anak saya Edward. Cek Nyai Randita mungkas ceritana. Menir Hendrik ngahulang. Rasa ada yang tidak beres ini. Dan kenapa juga pasukan Menir Jensen hanya sedikit yang awal? Ini benar-benar aneh. Direntas Menir Hendrik. Lalu yang lainnya kemana Nyonya? Barusan menemui Menir Jensen, tapi tidak ada seorang pun dari Banten. Menir Hendrik nanya deh. Saya juga nggak tahu Menir. Sebab waktu itu saya juga hampir mati. Untung saya ditolong sama orang pribumi. Tembal Nyai Randita deh. Aneh gitu, Menir Hendrik bagi ngerasa heran. Ini semakin aneh lagi. Kenapa orang pribumi malah nolong? Ini pasti ada sesuatu. Harus laporkan semua ini kepada Residen. Direntas Menir Hendrik deh. Ya udah Nyonya. Sekarang Nyonya sebaiknya ikut sama menemui Residen. Nanti Nyonya ceritakan semua kepada Residen. Baiklah Menir. Terima kasih. Tembal Nyai Randita. Satuluyna Menir Hendrik jeung Nyai Randita narai kuda. Bercet kuda rumpat. Teka catur di jalana Menir Hendrik jeung Nyai Randita geus anjog ka imah Residen. Harita keneh Menir Hendrik langsung merelaporan soal kaayaan Menir Jensen jeung kejadian anu nimpa ka rombongan Menir Edward. Sakumaha anu dicaritakeun ku Nyai Randita teh. Tapi Residen katempo teu ngarasa kaget ngadenge kejadian eta. Ini semua udah juga Menir. Sejak lama sebenarnya sudah merasa curiga sama Menir Jensen. Cek Residen. Terus selanjutnya gimana rencana kita Tuan Residen? Tanya Menir Hendrik. Gini Menir, kita selidiki dulu bagaimana nasib Menir Edward dan yang lainnya. Kalau terbukti semuanya skenario Menir Jensen, kita seret dia orang ke pengadilan. Cek Residen. Baiklah Tuan, kalau begitu akan mengutus seorang untuk menyelidikinya. Cek Menir Jensen. Well, itu tugas serahkan sepenuhnya sama kamu orang Menir. Cek Residen. Menir Hendrik ngangguk. Residen tuluy ngalih ka Nyai Randita. En kamu Nyonya, untuk sementara waktu Nyonya tinggal di sini dulu demi keamanan Nyonya. Sebab yakin orang-orang Menir Jensen pasti ngejar Nyonya. Cek Residen ka Nyai Randita. Baik Tuan. Tembal Nyai Randita. Cek urang teu heula. Ayeuna caritakeun deui kaayaan Den Arip anu masih keneh keur tarung ragot ngalawan maung hideung jajadian tina iteuk si kalayar bogana Kapten Somatea. Harita Den Arip geus bener-bener karesek, malah dina hiji waktu Den Arip katengkrep ku eta maung. Katempo sungut maung geus calawak rek ngrekeb beuheung Den Arip. Tapi dina kaayaan kitu Den Arip masih keneh sadar. Dua sukuna ngajauh ka luhur dibarengan ku tanaga batina. Geduk. Dua dampal suku Den Arip manggel karena beteng maung ngagaur kubrak labuh ka pinggir. Den Arip buru-buru hudang tuluy luncat mundur ngajauhan. Napasta kadenge ngahegak bakat ikut capek. Tapi najan kitu Den Arip masih keneh taki-taki, sedengkeun maungna geus katempo hudang deui. Gaur kadenge maung ngagaur deui. Ari Kapten Soma masih kena katempo nagog dina luhur dahan bari panonna terus panco ka Den Arip jeung maung anu geus siap-siap rek tararung deui. Rebayan obat oge eta budak ngora. Tapi tina gerak-gerak jurusna mah lain murid si Nurianta. Lantaran ceki mandahong mah ciri-ciri murid si Nurianta lamun tarung sok loba ngagunakeun dengan kenca. Tapi eta mah teu berarti manehna lain murid si Nurianta. Cek Kapten Soma ngomong sorangan. Di tempat sajana anu teu pati jauh Menir Edward jeung Noni Helis katempo ke Lempang.
Dua nona randeg barang adanya ya seorang maung anu kegauran. Seperti ada suara harimau kakak, cek Noni Elis. Iya adik, tapi rasanya aneh juga ada harimau masuk ke perkampungan. Tembal menir Edward. Suara maung kadang gede ngegaur. Menir Edward ngerasa penasaran. Ayo kita lihat sayang, kalau binatang itu bikin bahaya sama penduduk, kita harus tangkap, cek menir Edward. Noni Elis ukur ngunggut. Tuluy dua nala lempang hincik ka palebah datanglah suara maung. Sanggeus deket, Noni Elis kaget. Lantaran eta maung teh katampo keur tarung jeung Den Arip, jalma anu samemehna nulungan mehna. Astaga, lihat itu kakak. Lelaki itu yang sudah nolong waktu itu. Tolong bantu dia kakak, cek Noni Elis katampo gempeur. Menir Edward teu nembalan. An gajeleng bae mana loncat ka palebah Den Arip anu masih keneh keur tarung ngalawan maung teh. Bari jeung kitu, menir Edward nyerang ngaheuwatkeun leungeun kencana make tenaga batin. Hiu, habak. Tonjokan menir Edward nenggel kana cangkeng maung anu keur luncat trek nubruk Den Arip. Gaur, maung ngagaur. Kura ngagurubrak kadenge meunang gedeblug tarik pisan. Ari Den Arip katempo geus bener-bener ripuh. Minggat teman. Kamu orang sudah kelihatan capek, biar ik yang hadapi binatang itu, cek menir Edward. Ngarasa saya nulungan, Den Arip bener-bener ngerasa bunga. Da emang bener tanagana geus hampir leuseuh. Kulantaran tarungna meureun dilatih ngalawan maung kajajaden. Terima kasih tuan. Awas hati-hati. Tembal Den Arip bari terus minggir. Di tempat sajian, Kapten Soma ngerasa kaget jeung heran nempo kedatangan menir Edward anu nulungan Den Arip. Aing teu ngarti, geuning eta jalma Walanda bisa nulungan si Jajaka. Saha eta si bole teh sabenerna? Cek Kapten Soma bari panonna beuki manco ka menir Edward anu geus siap-siap trek tarung ngalawan maung. Di pihak sejen, Noni Elis buru-buru lompat nyamperkeun ka Den Arip anu katempona siga nulung seh. Tuan, cek Noni Elis bari lompat nyamperkeun. Den Arip kaget ngaliuk, Nona. Tembal Den Arip. Tuan tidak apa-apa? Tanya Noni Elis bangun sarempang ka Den Arip. Alhamdulillah Nona, saya baik-baik saja. Cuman ini saya lemes. Tembal Den Arip deui. Syukurlah Tuan. Cek Noni Elis bari lulbrak maena diuk pinggireun Den Arip. Barang ada yang suara awe, Kapten Soma anu keur manco ngawaskeun menir Edward yang kemaung kajadian tarung, alieu heula. Breh katempo ku Kapten Soma aya awe bangsa Walanda anu keur diuk pinggireun Den Arip. Kapten Soma ngarenjak, "Be, aing asa apa eta bikang bule?" Garentes Kapten Soma. Kapten Soma ngahulang ingat-ingat. Oh, eta bikang bule teh nu basa kapanggih ku aing di leuweung. Heuh bener. Gara-gara bikang bule eta aing ngalaman sangsara di udag-udag bakung. Alus, digawean sia kuai sakalian. Garentes Kapten Soma. Tuluy Kapten Soma huhuitan, teulah cileng puluhan monyet ngalampeurkeun ka Kapten Soma. Katempo pating gulayun, bari saheng ngak-ngak. Kapten Soma mere parentah, "Tewak itu bikang bule. Bawa ka dewek." Cek Kapten Soma mere parentah bari nunjuk. Monyet-monyet siga nu mungah pisan, cileng laluncatan muru ka Noni Elis jeung Den Arip. Cag urang teu da heula. Ayeuna caturkeun heula menir Jensen. Ti barang kajadian si Saudi anu diutus ku maehna pikeun maehan menir Hendrik, tapi kalah si Saudina sorangan paeh, menir Jensen benar-benar pusing. Hatena teh tenang lantaran si meunang hukuman ti residen. Keur kitu Kurunyung serta Jube datang ngahadap. "Lapor Tuan, pasukan saya sudah berhasil menangkap orang-orang anak buah menir Edward," cek Sersan Jube. Ngadenge gitu, menir Jensen anu keur ngarasa rungsing teh ngarasa bunga. Well, di mana mereka Sersan?
Tanya Menir Jensen. Saya kurung dia di penjara, Tuan. Malah saya tangkap juga seorang lelaki Nederland yang waktu itu menyamar jadi Menir Edward. Cek Sersan Jubeh. Menir Jensen ngaulang. Maksud kamu orang apa, Sersan? Tanya Menir Jensen. Yang waktu itu bersama Tuan, sebenarnya dia bukan Menir Edward, tapi dia itu adalah Menir Ronald, adik tirinya Menir Edward, Tuan. Cek Sersan Jubeh. Menir Jensen kata perluas. Apa dalam saya? Kurang ajar. Berarti kita dibohongi. Iya, Tuan. Saat saya periksa, dia bilang kalau Menir Edward sudah pergi, gak ikut rombongan. Menir Jensen nggak ulang deh, malah bengitna kata Pupuc. Ini benar-benar bahaya. Bisa jadi si Menir Edward itu tahu kalau Ik punya rencana untuk menghabisi dia. Cek Menir Jensen kata Bu Ambak. Terus Maihna ngomong deh ke Sersan Jubeh. Antar Ik ke tempat mereka. Cek Menir Jensen. Siap, Tuan. Menir Jensen tuluy indit dituturkeun ku Sersan Jubeh. Tekung silila Menir Jensen jeung Sersan Jubeh geus aya di ruang penjara. Bareh katempo loba tawanan anu dikurung di jero penjara. Barang Menir Jensen katempo mucungul, kadenge aya suara nu ngomong. Menir, tolong bebaskan aku, Menir. Siawareng anu ngomong teh Menir Ronald anu ditewak oge ku Sersan Jubeh. Ari Menir Jensen kadenge aya suara Menir Ronald, maehna langsung ngadepitan. Pop Menir Jensen nyarita. Mana Menir Edward? Tanya Menir Jensen. Ik gak tahu, Menir. Tembal Menir Ronald. Menir Jensen ngareret ke Sersan Jubeh. Keluarkan dia, Sersan. Siap, Tuan. Tembal Sersan Jubeh. Tuluy maehna nitah anak buahna supaya ngaluarkeun Menir Ronald. Ari Menir Ronald bungaheun, disangka ku manehna mahna tidak dibebaskeun ku Menir Jensen. Sanggeus aya di luar penjara, Menir Ronald langsung ngomong. Terima kasih, Menir. Ik udah dibebaskan. Cek Menir Ronald. Kamu orang pikir Ik mau bebasin kamu? Nih. Justru kamu orang yang akan pertama kali Ik bunuh. Cek Menir Jensen. Menir Ronald luas. Ampun, Menir. Jangan kau bunuh Ik. Kita sama-sama orang Nederland. Cek Menir Ronald ampun-ampunan. Kita memang sama-sama orang Nederland. Tapi bukan berarti kamu orang bisa bebas. Di sini Ik yang hanya bisa berkuasa. Kamu paham? Cek Menir Jensen. Ampun, Menir. Ik mohon jangan bunuh Ik. Ik tidak punya niat untuk berkuasa di sini. Cek Menir Ronald bari begeutna katempo beuki pucet. Wow. Ik boleh bebaskan kamu orang, tapi ada syaratnya. Cek Menir Jensen. Apa itu, Menir? Ik siap laksanakan apapun syaratnya. Asal Ik jangan dibunuh. Cek Menir Ronald. Kamu orang harus bunuh itu kakak tirimu si Menir Edward. Apa kamu mau? Cek Menir Jensen. Meureun lantaran ku sieun-sieunna dipaehan geus teu mikir deui, Menir Ronald langsung bae nembakan. Siap, Menir. Ik sanggup menghabisi Edward. Cek Menir Ronald. Menir Jensen seuri. Pai nepakan tak-tak Menir Ronald, pok maheran nyarita. Wow. Itu yang Ik suka. Cek Menir Jensen. Menir Ronald katampo bunga. Menir Jensen ngalengkah rek indit. Tapi kakarek sabarengkah ujug-ujug Menir Jensen nyabut pistolna. Ceger. Menir Ronald ditembak ke Menir Jensen. Ampun. Cek Menir Ronald tuluy brug labuh. Matana ketemu molotot sungut nangangah. Terila ceklek Menir Ronald ngalipaskeun nyawa. Sakabeh nu aya di dinya arolohok. Boang mah ada Sersan. Cek Menir Jensen. Sersan Jubeh heran. Kenapa dibunuh, Tuan? Bukannya dia udah bilang sanggup untuk membunuh Menir Edward? Tanya Sersan Jubeh. Benar, dia memang bilang begitu. Tapi karena dia takut dibunuh sama saudara sendiri saja dia berkhianat. Apalagi nantinya sama kita. Orang itu gak baik kalau dipelihara. Cek Menir Jensen. Sersan Jubeh unggut-unggutan. Satulina manehna marentahkeun ka anak buahna supaya micen layon Menir Ronald. Tetalangke dua orang anak buah Sersan Jubeh langsung nyeret layon Menir Ronald keluar. Hari Menir Jensen jeung Sersan Jubeh tuluy indit ninggalkeun eta rohangan. Sanggeus aya di hareup, Menir Jensen pok marep-marentah deui ka Sersan Jubeh. Sersan, besok Ik harus kirim opot ke presiden.
Ik minta kamu orang hari ini juga harus kumpulin padi, lada, dan yang lainnya dari warga. Gimana caranya? Itu terserah kamu orang, cek Manir Jensen. Terus mikir, Sersan Jubeh langsung ngomong siap. Satulina Sersan Jubeh indit, cek urang tunda heula. Aina caturkeun kaayaan sore-sore di hiji kampung. Jalma-jalma karek maralik tos di sawah atau di kebon. Keuk itu ujuk-ujuk burdul pasukan kenil anak buah Sersan Jubeh dan datang. Tuluy marehna maraksa ka jalma-jalma lembur supaya nyerahkeun hasil tatanen. Unggal imah-imah warga kampung digaradah. Nya beasna nya hasil tatanen sajena langsung diringkid keluar. Anu nyoba-nyoba ngalawan disiksa, malah aya oge anu sampai ditembak di tempat. Antuk nama jalma-jalma nu sajena sararieun, maranehna teu walakaya ngalawan. Satuluna para kenil baralik deui bari marawa barang-barang hasil rampasan. Lewat waktu maghrib, Sersan Jubeh geus mere laporan deui ka Manir Jensen. Yen manehna geus hasil ngumpulkeun barang-barang. Atuh Manir Jensen menibungah pisan. Wow. Kamu orang memang bisa dipercaya, Sersan. Nah, sekalian besok pagi suruh sebagian pasukanmu untuk mengantarkan hasil rampasan itu ke Residen, cek Manir Jensen. Siap, Tuan, tembal Sersan Jubeh. Ngan waktosna seep, hapunten kakirangana, mugia katampi kalayan kawingahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.